Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Meni hoream deui geus kudu nyamper si Neng teh. Assalamualaikum, Neng. Waalaikumsalam. Dih, tumben kamu geus hudang, Neng. Nya enggeus atuh, Min, apan Neng mah rajin. Tungguan di ditu nya kursi kerajaan, Neng nyokot heula kentong. Ya. Kursi kerajaan cenah ieu teh. Maknya raja korsina tina ieu, tina semen atau minimal raja mah sofa bed atau meni eh. Assalamualaikum, Neng. Mana sih si Neng teh meni lalila pisan, ah meni Rapunzel yang nungguan lila. Assalamualaikum, Neng. Suara naon era eta? Eh, Ica, ari kamu keur naon di dinya? Iya, keur nyamper si Neng, Min. Tumben kamu nyamper, Ica. Biasanya kamu masuk indit sorangan, introvert. Iya, apaan Ica teh di WA aku si Neng, cenah teh tah nyamper isuk-isuk. Oh gitu. So atuh Ica ka dia diuk, ih meni nangtung we di dinya cangkeul kamu teh. Jiga naik KRL wae nangtung. Iya, Min. Tapi kamu tumben baik ka Ica. Ica maneh mah meni kunaon sih, dibageran salah, dijudesan beuki salah. Hayangna naon sih emangnya, Ica? Ya udah tuh, maaf Jasmine nih. Eh, sudah pada kumpul ini teh. Keun nya, Neng mawa heula kursi. Eh, naon sih, Neng, ieu teh meni tutumbenan pisan kamu ngajak kita kumpul. Mau dibagi bansos ini teh, Neng. Ica, ih meni kana bansos wae kamu mah. Lain, Ica, ih, mana dibagi bansos, tapi selamat datang di podcast si Neng. Yeay. Yeay. Meni leuleus emangnya, Ica, ih. Jadi guys, spesial hari ini nya, Eneng akan bertanya pertanyaan yang sudah ditanyakan sama netizen. Netizen teh naon, Neng? Anu sok dipake nyeuseuh lain? Ica mah da make Rinso. Lain atuh, Ica, eta mah deterjen nya. Tanpa banyak cincong, karena si Ica banyak cincong, kita mulai aja ya. Jadi deg-degan kieu nya, Min, dek ditanya ku si Eneng. Kade pingsan, Ca, geus dahar acan ya kamu? Acan, Ica mah can dahar. Tuh aneh. So atuh Neng, teh geura mulai, kamu teh meni lalila pisan deh. Ya ini sabar, sabar, sabar. Pertanyaan pertama cenah. Jasmine, apa makanan kesukaan Jasmine? Naon ya, aku mah gak ada makanan kesukaan sih, paling yang sehat aja kayak dencis gitu. Ai Ica mah semuanya juga suka sih, guys, tapi lebih suka lagi nasi kuning. Oke, selanjutnya masih ke Jasmine ini. Jasmine, kapan kamu mau ngasih tahu chatan? Hah? Kamu chatan sama si Haikal? Benar, Min? Dih, iraha kamu, da aku mah teu pernah chatan sama si Haikal. Sok fitnah kamu eta teh. Alah, kamu mah bohongnya. Nih iya netizen apal? Eh, netizen apal? Sok apal di mana mun teu nonton video? Naon sih, lain aku nu chatan mah, tah si Ica. Nah, Ica. Kan si Ica anu bogohan ge jeung si Haikal, chatan jeung si Haikal, tapi make HP aku. Tapi kan udah putus, Min, Ica sama si Haikal mah. Berujung deh eta mah episode lagi anu kamari-kamari, lain anyar keneh. Oh, oke sih. Oke, ke Icanya iya. Karena menyambung pertanyaan. Pertanyaannya cenah, Ica, kenapa kamu banyak laki-lakinya? Cenah, kenapa baru putus sama si Haikal udah jadian lagi sama yang lain? Si iya merenya anu dagang iya teh, Ica, anu dagang bala-bala. Ya kan Ica mah atuh kembang desa, Neng, jadi banyak yang suka. Ini kamu lain kembang desa meureun, Ca, tapi kembang pasir alias tai ucing. Jasmine, kenapa ngomong kayak gitu sama Ica? Ih, iri ya, kalau iri bilang bos. Pale pale pale. Hah, seorang Jasmine iri sama Ica berkokok? Enggak banget, sorry banget ya, enggak. Sorry banget, enggak. Hei, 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 nih sudah, ini teh jangan berteman. Ah. Pertanyaan selanjutnya, panggiwitkan si Ica. Ah, si Ica. Ih, nah gitu nu nanya tuh mau nyeri hati Ica mah. Iya tuh, atuh dari Neng nu nyiapkeun pertanyaan dia. Iya mah cek Neng ge ti netizen tina komen YouTube. Mending geus atuh lanjut lanjut mending pertanyaanna mending saha sih nu nanya eta? Si Ica mah tong diciwit teu takwa we atuh sok lanjut Neng. Oke oke oke. Pertanyaan selanjutnya ini adalah pertanyaan yang sering ditanyakan kepada Jasmine. Apa tuh? Kapan Mamah Jasmine balik dari Taiwan alias balik ngababu di luar negeri? Kapan ya? Gak tahu sih aku juga. Nah, nggak tahu Min. Kan kamu mah anaknya. Atau kamu mah Gandeng Ica im nih, kamu teh yang diciwit sama aku kutang. Jangan atuh Jasmine bisa nyari Jasmine meni gitu ka Ica teh. Kutang saha? Kutang genderuwo. Ah, nih geus atuh cicing Ica teh ditanya mah. Ini mah sesinya Jasmine, cicing mana mah? Meni garlot wae ieu teh ih meni dua broken home. So atuh Jasmine jawab heula pertanyaan anu tadi. Pan udah dijawab atuh sama Jasmine teh Neng. Ih, meni naon sih? Oh iya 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 poho. Tapi kan mama kamu teh rek balik Min, kamu geus pernah ngomong. Heuh, rek balik mah aku mah. Terus kenapa? Nah, iraha pastina eta teh Min soalnya netizen teh penasaran pisan kapan sih Mama Jasmine balik bener teu sih? Tuh. Meni kudu penasaran ih, dasar rorokena jelema atuh beungeut geus sarua jiga aku geura. Tapi ya sih, kan kamu anakna jadi pasti sarua beungeutna. Jelas itu mah. Pasti. Oke, selanjutnya ya. Mamah Jasmine dan juga Bapak Neng kan kerja di luar negeri. Cenah, kenapa lebih kaya Jasmine? Nah, kunaon Min? Neng teu paham? Ya kan mama aku mah atuh kerjanya juga di Taiwan. Kalau bapak kamu kan di Malaysia, jadi gajinya beda kali. Ya meureun oke sih teh apa oke. Nah, kamu bener oke sih. Bisa jadinya. Mantakna atuh Neng bapak kamu teh ya cina gawe di Taiwan bela loba duit. Jiga mama aku rich rich people. Bener oke sih Min nya. Jadi bapak Neng teh sarua gitu ah. Tapi embung ketang Jasmine ah. Kalau bapak Neng khusus serong kumaha. Ica atuh hudang kamu teh tong sare ih. Meni keur diajak ngobrol eta keur podcast sare geura kamu mah. Ya maaf Neng tuh udah Ica teh teu ditanya wae jadi we tunduk. Nya geus atuh ya pertanyaan buat Ica anu koneng. Kenapa Ica tidak pernah menampilkan rumahnya? Nah, kunaon Ca kamu teh tidak mendeleuin rumah kamu? Ya kan Ica mah nggak punya rumah Neng. Anu waktu itu teh kan Ica diusir sama bibi Ica. Jadi Ica teh nggak punya rumah, tinggalnya sama bibi yang satu lagi. Ih, karunya. Alah kau mah karunya karunya we ka si Ica tapi embung nampung. Emang kamu daek itu Jasmine? Aku titah nampung si Ica. Ya henteu lah. Sorry ya Ca. Jadi kamu enak cicing di mana Ica? Lamun nama Ica cicing jeung bibi Ica anu hiji deui. Meni karunya pisan ya Ica, prihatin banget deh Neng sama kamu. Sugan we aya nu donasinya Ca, be kamu kita bisa meuli imah. Terus ya Ca, masih pertanyaan buat Ica. Kenapa Ica suaranya kayak gitu cenah teu kadenge? Volumenya rusak meureun si Ica mah kamanyur cai. Jasmine ih teu meunang kitu kamu teh. Ya maaf atuh meni ulah heureuy oge. Teu meunang ah, kumaha Ca? Ya apa nih Ica keur leutik teh sok dibully Neng budak mau udin terus teh Ica teh ditah nginum caina botol. Ari pek teh pas ku Ica inum teh lain cai eusina Neng kalah ka ieu minyak tanah. Jadi we suara Ica kawas kieu Neng hararese keluar. Tuh kan bener kata aku ge kabanjur si Ica mah. Ku minyak tanah meni waas deh Ca. Meni karunya Ica ih, tapi teu naon eta Ica teh? Teu naon kumaha sih tinggal eta suaranya jadi kitu jadi kacentet ai kamu. Tapi untungnya hirup keneh ya. Oh, oke nya. Tapi untung keneh Ica kamu hirup. Keur naonan ya anak-anak? Keur naon? Eh, Bu Imas, ini kita teh lagi popodcastan. Jiga iya muranya. Jadi Corbuzier, bener tuh. Ya Bu Imas, kawas gitu, kawas Deddy Corbuzier jeung Denny Sumargo. Nah, ini juga ada pertanyaan loh buat Bu Imas. Hah? Ya masih banyak pertanyaan itu nih. Jiga artis wae iya Bu Imas. Imas artis. Naon eta naon pertanyaannya sok ajukan aja ajukan. Pertinyi ini ini. Bu Imas nanya iya, kapan Bu Imas kawin dengan Pak RT? Nah, jeung nanyakeun eta sagala meni. Era tong nanya eta. Jangan era-era atau Bu Imas, ini netizen tuh sedang bertanya-tanya, jadi dijawab aja. Kumaha ya? Bu Imas yang menjawab ah. Nu lain neng era. Bu Imas mah era tong nanya eta. Nggak ada lagi ini teh Bu Imas pertanyaannya. Eta hungkul. Oh adanya, nih kurigin lah teh. Terbalik bisa, padahal Imas artis. Nah, ada teh kuriginnya. Iya, cuman hiji aja. Jadi pertanyaannya Bu Imas, kapan Bu Imas menikah dengan Pak RT? Irahnya. Irahnya ya, Mas. Kawin kita jeung Pak RT. Eh, nah tadi udah sekolah teh jam sabaraha ieu? Alah, ya mah kabarangan Jasmine. Ih, kamu atuh udah jeung ngajak podcastan. Ih, kumaha atuh? Hayo tuh lompat. Ah, aduh, sieun labuh. Hayo. Neng. Meni rada kitu eta lompatan. Da pasti geus telat atuh jeung lompatnya. Har? Nah, anu ge teu lompat heuh sih. Kunaon? Oh iya, Neng tungguan Ica. Hah? Nah, eta mah kitu hiji beunang kitu mesinna eta. Budak teh aya-aya wae. Hebat ya Roy Mas kawin. Ah, ah, rahasia. Wah, iya, nangis sedih, nangis sedih. Bye. Bye. Tuh dipakainya satu. Ke sana tuh kalau mau. Nah, gitu. Centil mode. Angkat kaki satu aja. Jangan Kalau nggak bisa. dari kakinya. Siap, 1, 2, 3. Calangapnya. Karena kan pembuatan ini. Di foto. Udah 11. Ya. Senyum aja. Nah, Kayak itu aja. Tangannya tangan dua. Nah gitu. Terus, enggak, gini, Masih gini. foto-foto guys. Enggak, bukan maksudnya. Ica mau itu mau jadi caleg. Tangannya gini aja. Gini aja kayak Naruto. Ica mau nyalek. Jadi Oh, sering. Siap. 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 Ica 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 aslinya ekstrovert guys. Siap. Ini Semua palsu. Ini semua palsu guys. Ica nggak se-ekstrovert itu. Siap. Berarti. Jadi sampai ini mau cekrek, ini mau cekrek. Oh. Sok. Jangan senyum si Ica mah. Harus kasihan mukanya. Siap. Tangannya tuh. Senyumnya yang kayak ketahan gitu dong. Ya, guys, jangan lupa Aslinya nonton Papa. drama si Neng setiap Selasa, Kamis, dan Jumat, Sabtu jam 1 siang. Bye bye. Udah.